Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui jeung Dek Jarot Santri Pariwisata, masih tetap di channel YouTube Jarot Santri Pariwisata anu asalna Panglima Komandan anu ayeuna diganti geus jadi Jarot Santri Pariwisata. Ayeuna Dek arek tanya-tanya ya ka Santri Salapi ya tentang masalah corona. Penyakit coronanya anu ayeuna geus aya satauna lah. Anu geus melanda alam dunia ieu. Urang tanyakeun ieu ka Santri Salapi, kumaha tanggapanana? Pan beren Santri Salapi mah sapopoena ruang-ruang jinjil mah, sedangkan ku aparat pemerintahan sebab aya corona ieu urang teh ulah ruang-ruang jeung bangsa jelema ulah jeung jin jeung teh urang nanya. Urang tanyakeun ka Santri Salapi ya. Beneran ayeuna aya di dieu aya Bang Fauji anu manehna santri di dieu. Ayeuna kemasalna daerah Cianjur ya, tapi mau dibejaan alamatnya. Ayeuna orang Bogor. Bang Fauji, mangga tadi. Kumaha Bang Fauji ya? Tanggapan Mang Fauji, tanggapan sebagai Santri Salapinya. Sedangkan pan ayeuna teh keur usum corona kieu ya. Aya Santri Salapi mah pan lamun ngabuburit, lain mah kan osok parwasa santri teh di mana mah ge nya geus gali teh nya nu puasa mah kitu ge anu ngabohong gitu nya. Ya, Anu jujur mah heuh meureun kieu nya. lain teu acan. Acan naon? Acan menang topik hidayah. Salah. Beda tuh Mang punya ulah jauh jadi kes mantan ya. Gitu Mang punya orang supaya ya penonton teh ulah patiting jenuh lah, supaya aya manfaatna lah ya kontennya gitu ha. Kumaha tanggapanana sok mangga Mang Fauji. Ya menurut persepsi. Assalamualaikum ya, Mang Fauji. Assalamualaikum di Jerohat ya. Sok atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi menurut persepsi saya, penyakit corona korong di jero calana. Nah, gitu cik santri wah situnya diberi korong di jero calana. Jadi menurut saya itu corona antara ada dan tiada. Soalnya Iya, antara ada dan tiada. Jadi membingungkan. ngebingungkeun berarti. Iya, membingungkan. Jadi mereka kurang bisa itu bahasa Indonesia dengan datang dengan bahasa Indonesia we pas ngedahar eta bala-bala sombong amat. bala-bala duyahan Baluan saya. Malu asli. Jadi antara ada dan tiada kuji sieum kuring dicaroskeun kitu upami disebatkeun aya si corona tidak berbentuk ayana eta corona Teu katingali meureun kitu nya. Kudu make alat teh ning kudu make alat. Cenah bahwa corona aya orang harus kieu, orang harus kitu, ulah orang kudu menghindari kerumunan. Ayeuna lamun menghindari kerumunan da ribet, Bro. Kumaha teh ribetna? Ribetna ayeuna orang ka pasar pasti ngumpul jeung jelema ulah loba kerumunan jeung jelema. Masa orang arek kerumunan jeung jen gitu. Jadi eta ketinggalan juga corona. Baluas eta. Allah. Jadi untuk mengantisipasi bahwa agar orang henteu terkena penyakit corona, kayak mah waspada kudunya. Waspada kudu. Hifdzun nafsi wajibun, menjaga diri sendiri itu adalah hukumnya wajib benar. Ya. Tapi yang kita membingungkan cenah corona aya, harus menghindari kerumunan. Majlis salim dibubarkeun, ulah. Rajaban, ulah. Muludan dibubarkeun, ulah. Kamu balanja kajen. Itu arti itu. Jadi seakan-akan corona itu ada tapi tiada. Jadi membingungkan umat. Ada teh di jero masjid cek ritun Jumatan. Eta nu bingung nanti. Jadi balanja di corona mah aya di masjid, aya di Alfamart aya. Di Alfamart. Jadi bingung saya juga itu. Jadi corona itu aya apa henteu gitu. Jadi membingungkan umat. Ayeuna berkerumunan ulah. Ayeuna kemana-mana kudu cuci tangan. Emang dalam Islam itu memang sudah diajarkan sebelum datangnya corona juga. Jadi umat Islam itu memang sudah bersih sebelum pakai masker. Benar pakai masker. Orang Islam sudah terlebih dahulu sebelum adanya masker. Hijab, cadar.
menyadar. Tapi sampai meter aya corona eta hijab aya isu-isu arek dilarang heuh. Nah, itu yang sangat saya sedihkan Bang Jarot. Allah ngairodahkeun eta corona dikirimkeun ke alam dunia jelema make cadar kabeh. Jadi seakan-akan orang yang bercadar itu dianggap orang itu sebagai teroris. Radikal. Jadi wa makarallah innallaha khairul makirin. Allah. Mungkin orang yang bermakar, orang yang ingin menghancurkan umat Islam dengan berbagai cara apapun, dengan salah satunya contohnya ingin menghancurkan orang-orang yang bercadar, tapi rencana Allah berkata lain. Iya. Cek Allah teh, geus buku ieu wajib tah eta secara langsung. Iya, lamun jelema mikir mah pasti cenah aing geus ditegur ku Allah era merencana. Nah, eta. Ya mungkin ini adalah suatu gambaran. Gambar naon kira-kira? Gambar naon? Jadi ulah sieun ketika orang berjuang di jalan Allah. Tugas kita bukan untuk menang, tapi untuk berjuang. Ketika kita berjuang untuk memperjuangkan Allah, maka Allah intan surullah yansur wa sabit dah agamakum. Tadi nikah auto atik. Jumatan. Itu jadi waspada boleh, menjaga diri sendiri itu kan himpunan Nabi wajib. Akan tetapi saya masih kurang percaya adanya atau tidak adanya corona. Dikarenakan ketika sebuah kebohongan terus disampaikan, kebohongan, maka kebohongan akan terlihat seperti kenyataan. Itu jadi sebenarnya corona ting aya ting eueuh. Jadi jika lagu coklat nih antara ada dan tiada tahu kan santri mah kudu make makhraj antara tiada make ain makhrajna kudu lepas. Jadi santri ari kumaha sikap kahareupna gitu menanggapi aturan di pemerintah kudu make masker, aya larangan ulah berkerumun. Kumaha ayeuna bagi santri lamun dibarikan balik yo pasar masuk terboga duit motor terboga kantoran terboga heuh ya duit terboga kitu ge boga duit ceban gitu ladang ngajual beas kitu nya eta sampai berebas batur teh nih berebas batur kajian di batur nu koret mah gitu koret orang jual gitu rame-rame ya tah aya santri mah sok BM ya balik teh heuh sok mengkatan mobil gitu tempat rame teh nyaho tempat jemping lewatan jelema itu ka dieu kumaha sikap santri kahareupna sanggeus aya aturan ti pemerintah kasih. Jika ada instruksi lamun aya instruksi ti pemerintah bahwa saha eta jelema anu arek keluar gitu kedah make masker selagi itu baik buat kesehatan kita ya nggak apa-apa ya itu jadi untuk kebaikan kita juga. Emang benar bukan bertetegenan bahwa corona bukan tapi itu untuk menjaga kesehatan kita juga. Jadi intinya orang teh ulah sieun sieun mah Gusti Allah eta corona datang ti Gusti Allah nu nyabut eta penyakit. Jadi urang kudu loba ngadoa, kudu loba istighfar, kudu loba tobat eta bae namanya eta tobat jeung salat istighfar teh dilarang di masjid. Jadi biar metakan jadi corona itu antara ada dan aya kan di masjid jeung di tempat muludan eta nu bingungna sih di Indomaret di Alfamart di mall di jalan raya untuk pergi tempat baru marangkat gawe di pabrik di PT tempat catering tempat gawe aduh aku mah tuh iyanya alhamdulillah geus kieu teh gitu teh bahasana teh tajam ke atas tumpul ke bawah jadi ke jelema-jelema anu biasa gitu orang-orang yang tidak bertanggung jawab sebagai tukang ngaji kayaknya tukang ibadah tibang ke masjid Jumatan sholat ke sawah gitu kari-kari main anak tukang ibadah dilarang gitu. Tapi nu pegawai nu ngahasilkeun naon teh aya kitu teh dana jeker negara keuntungan jeker negara berkumpul ge kajeun model PT-PT pabrik kitunya ya Allah ya Rabbana. Jadi gitu kalau menurut sim kuring mah nya sim kuring sim karung ya apapun kejadiannya intinya nanti di akhirat tidak akan pernah ada yang bisa berbohong. Itu patokan saya. Benar. Tapi pan orang teh mun santeuna di alam dunia kudu berjuang. Iya.
berjuang menyuarakan berjuang terus, kita nggak usah berhenti, tapi tetap Allah nyeret-nyeret itu iya ya tak nyebret aduh Pak Gerimis ya aduh iya Bang. gitu Mang Santri Sadayana nya yaitu tanggapan ti Mang Pauji selaku menenang ke senior di daerah Cianjur Gus 70 tahun mah si meme lahir nge cicing di dia senior masakna tungtung bukan nama bawa dan gitu Mang Santrinya cina jadi inti nama orang teh ulah sieun ku corona ulah sieun ku penyakit model sales mah pilek muri yang tiba lagi aya ulah tepikeun gadaek ditipu ieu cenah maneh lamun keur gering kieu dibawa ke rumah sakit terus maneh dibere duit sebutkeun kata tangga maneh sebutkeun ka dulu maneh bawa penyakit maneh itu corona maneh dibere duit sekian juta ulah daek tenge lamun anu kitu ulah daek oke tuh atur nuhun ti sim kuring selaku nanti kitu teh selaku naonnya kieu MC dangdut selaku MC dangdut Bang. atur nuhun kasadayana anu atos nonton kana video mudah-mudahan aya berkana mudah-mudahan aya manfaatna tina icaresan tonton video-video selanjutnya sim kuring karetna insyaallah arek nanya-nanya di santri nu sajana oke perkara naon komen matakan komen di handapna mang ieu teh bahas perkara ieu kontak itu oke siap tong poho subscribe like channel itu Jarod Santri Pariwisata. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.